urusan pangabdian ka Gusti Allah diantara jalma-jalma anu berilmu ai batal ku ilmuna tecumpon kana pangabdianana sabab ilmuna lain jadi pangrojong kana pangabdian tapi kadon jadi panghijab kadirina beki luhur ilmuna lain beki ngadeketkeun dirina kana rahmat karidhoan Gusti Allah tapi sabalikna beki ngajauhkeun dirina tina rahmat karidhoan Allah jeung beki ngadeketkeun kana laknatna Gusti Allah. Naon sababna? Lain ku sabab ilmuna teu diamalkeun puguh kana amal mah panggetolna ngaji mah osok ngajar mah unggal poe ibadahna mah rajin naon ati sababna diantarana ku sabab ujub jeung takabur ku ilmuna sok ngarasa leuwih alim sok ngarasa leuwih pinter ti jalma-jalma anu masih keneh awam anu antukna kaditu namun manehna bisa sok moyokan kanu teu bisa mun manehna nyaho sok ngarendahkeun kanu can nyaho. Contoh misalna ujang teu jago dina ilmu tajwid heug ngadengi anu maca Quran anu bacaanana kurang fasih mahrojul hurufna kurang jelas tajwidna yang salah cek ujang teh kok macana kitu sih ai kolot-kolot belebug teu becus maca Quran kuduna meureun kitu macana teh kieu dosa atuh kitu macana mah cek aing mun maca Quran gugur heula atuh ka aing tah eta teh mun kitu teh ngandung arti mun dina bola mau ujang teh offset pelanggaran ngasupkeun kana gawang tapi penambahan kana skor teu dihitung tanu kitu teh kaasup musrik sabab gusti kana ilmu nya kitu deui diantara jalma-jalma anu beramal aya nu batal ku alatan amalna sabab saperti anu tadi sok ngarasa leuwih alus ti jalma-jalma anu can beramal da ku hal sakitu urang sing ati-ati dina berilmu jeung beramal urang sing taliti dina ngolah ilmu jeung ngolah amal supaya eta ilmu jeung amal teh jadi perkara anu ngahijab ka diri urang masing-masing anu ngahijab tina rahmat karidhoan Gusti Allah hartina ulah ni Gusti boh kana ilmu atawa kana amal jadi kudu kasaha teu Gusti teh jang ka Allah bener ka Allah naon ari Allah Allahu ismun ari Allah teh jenengan saha ari Allah lidatil wajibil wujud nyaeta jenengan kadat wajibil wujud jadi dat wajibil wujud teh jenenganana Allah nukumaha ari wajibil wujud lamun hayang nyaho kadat wajibil wujud kapanggihna dina basmalah Bismillahirrahmanirrahim ae dikuli ismin min asma'idatil khaliqil khalqi ari Bismillahirrahmanirrahim teh eta teh asma tina dat nu ngajadikeun jeung nu dijadikeun hartina nu ngajadikeun jeung nu dijadikeun kacakup ku asma Allah nu ngajadikeun disebut khaliq ari nu dijadikeun disebut khalqi
Allahu likul basyaru minal adami ilal wujud summal adami ba'da wujud. Gitu ngerti ke? Yo ngerti langit bumi sawarga neraka jeung pangsina saha nggak jadi kenana Gusti Allah. Ari Gusti Allah nggak jadi ke langit bumi sawarga neraka jeung pangsina make bahan baku teu naon bahan bakuna di mana asalnya? Begitu mah berarti nu ngajadikeun jeung dijadikeun teh kacakup ku asma Allah. Besok pikiran geus eta mah kitu heula moal dibejelaskeun. Ayeuna urang fokus kana asma. Wallahu asmaul husna, jeung ari Allah eta nu kagungan pirang-pirang jenengan anu sarae. Tadi dina bismillahirrahmanirrahim aya sabaraha asma? Allah, Rahman, Rahim. Ta eta pirang-pirang jenengan teh nu aya dina kalimah al-basmalah nyaeta Allah, Rahman jeung Rahim. Eta teh pirang-pirang jenengan anu sarae, anu sami pada agungna, anu sami pada luhurna. Allah jala jalaluhu, Rahman jala jalaluhu, Rahim jala jalaluhu. Wa asharuha latu jalalah wa huwa Allah. Jeung ari nu dimasyhurkeun tina pirang-pirang jenengan anu sarae nyaeta jenengan Allah. Hartina diantara sadaya jenengan nu sarae jeung sami pada agungna, anu pangmasyhurna, anu pang terkenalna, anu dipopulerkeun ku anjeunna teh nyaeta Allah. Jadi asma Allah mah the only one, ngan hiji-hijina aya di kalangan bangsa manusia anu ngaranna Allah, di kalangan bangsa jin, di kalangan bangsa malaikat teu aya. Jadi asma Allah mah the most and only, yang paling populer dan cuma satu-satunya. Ditinjau tina sudut pandang harfiahna lapad Allah teh asa tina ilah. Ari ilah dimakna anu diibadahan atawa anu dipatuhi, anu ditaati. Sedengkeun ari ilah eta asal tina aliha. Ari aliha ngandung dua makna. Kahiji bimakna menakjubkan nyaeta tuduh kana af'alna. Sagala nu maujud bohong doye bohong goib eta ciptaan anjeunna. Nalika jalma-jalma anu ariman merenungkeun tentang ciptaan-ciptaan anjeunna, mangka sadaya nu diciptakeun ku anjeunna ti mimiti nu pangleutikna nepi ka nu panggedena eta mangrupakeun hal anu menakjubkan. Teu aya nu bisa nyiptakeun saperti naon anu diciptakeun ku Gusti Allah. Contohna mun ujangna pakuran ciptaan Allah saperti virus. Eta virus anu sacara ukuran mah kacida leutikna tapi bisa mengguncangkan alam dunia. Manusia salam dunia teu walakaya yang harapan virus nu sakitu leutikna. Eta virus anu sakitu leutikna teh nepi ka bisa ngarobah tatanan perekonomian di alam dunia, bisa ngarobah kana tatanan perekonomian bangsa-bangsa, boh bangsa-bangsa anu geus maju atawa bangsa-bangsa anu masih keneh berkembang,
jeung bisa ngarobah kana kebiasaan manusia saalam dunia. Sedangkan di sisi lain ku ayana eta virus, ilmu kedokteran jadi berkembang, memunculkan penemuan-penemuan baru di dunia farmasi jeung di dunia alat kesehatan tumbuh subur nepi ka muncul miliarder baru gara-gara virus. Eta kan perkara anu menakjubkan kerja majama anu iman mah heueuh. Dan dicaritakeun dina Quran jama-jama anu napa Quran ayat-ayat Allah boh ayat-ayat kauliyah boh ayat-ayat kauniyah. Diantaranya nyata merenungkan penciptaan Gusti Allah nepi ka kedalisan Rabbana ma khalaqta hada batila subhanaka faqina azabannar. Jadi alihanu kahiji makna menakjubkan menyangkut penciptaan al-Khaliq. Nu kedua bermakna mengherankan, nyata tuduh kana datna sacanggih-canggihna akal manusia rek sakumaha jeniusna sok sanajan ilmuna pangluhurna tapi nalika mikiran zat pangeran moal kahontal moal kepikiran maka arti ku pikir maka hontal ku akal moal bisa dijelaskan ku isyarat teka jangkau ku bahasa teu bisa dicaritakeun boh make gambaran boh make permisalan boh make percontohan eta kan mengherankan tak gitu. Ayeuna mun dikaji tina sudut pandang maknawiyahna mendapat Allah dibongkar ti hareup nepi ka tukang bakal tepi kana rahmat karidoan Allah. Tetadipan diantara jama-jama anu aribadah ka Allah kadon pegat tina rahmat jeung karidoan Allah kadon nyambung kana laknatna Gusti Allah. Aya nu kahalangan ku ilmuna aya nu kahalangan ku amalna hartina ibadahna teh lain nepikeun dirina kana rahmat karidoan Allah tapi kadon nepikeun dirina kana laknatna kagungan Gusti Allah. Lamun urang hayang nepi ka Gusti Allah bidina kana rahmat karidoanana mangka di antara rusiahna teh aya dina asma Allah. Ari asma Allah lapadna teh alif lam ha. Mun dibongkar alifna jadi lillah. Ari lillah teh karena Allah. Hartina jama anu ibadah anu nepi kana rahmat karidoan Allah teh nyaeta anu lillah. Ari lillah teh hartina ikhlas. Ari ikhlas teh murni. Di antarana nyaeta teu kacampuran ku ujub kuria jeung takabur. Tuluy mun dibongkar deui lamna jadi lahu. Kecap lahu mun secara domirna teh nyaeta domir saan. Ari domir saan teh nyaeta domir anu meakeun. Hartina sakabeh jajadian nu di langit nu di bumi nu di dunya nu di akhirat nu dohir jeung nu gaib eueuh nu disesakeun eta sadayana kagungan anjeunna. Di mana nyaho jeung sadar yen segalana kagungan anjeunna mangka eta jalma baris leungit pangakuanana. Di mana leungit pangakuanana mangka bener hirupna. Di mana bener hirupna nyaeta tekad ucap lampahna mangka bakal tepi bakal cumpon kana ijabahna. Bakal cumpon kana pitulungna kana rahmatna jeung kana kardoanana. Itu tuluy mun dibongkar deui lamna jadi hu. Ari hu teh ringkesan tina huwa. Ari huwa teh asma keneh. Nyaeta asma anu asalna lain tina bahasa Arab tapi tina bahasa Suryani. Huna asliyah wauna jaidah.
hartina nalika domirna tasniah jeung jama mangka wauna bakal leungit jadi hu. Dan kita mau dimasukkan kaya opat Al-Quran, Taurat, Jabur, jeung Injil. Nutilu dirangkum dina Al-Quran. Taurat diwahyukeun ka Nabi Musa bahasana bahasa Ibrani. Jabur diwahyukeun ka Nabi Daud bahasana bahasa Kipti. Sedangkan ari Injil diwahyukeun ka Nabi Isa bahasana bahasa Suryani. Tadi antara asma anu asalna tina bahasa Suryani anu aya dina Quran diantarana nyaeta huwa. Contohna dina kalimat qul huwallahu ahad. Aya sabaraha asma dina eta kalimat? Aya 3. Huwa, Allah, ahad. Tahwa teh diringkes jadi hu. Matak diantara para waliullah aya nu dikirna teh ngan hu hungkul. Sebab maneh namanya hun maksudna tuh ayeuna mun dibongkar deui hu na jadi naon? Jadi siri, jadi rahasia. Tahu sabab rahasia mau diceritakan, mau dibeja-beja. Antu lain ge rahasia hari diceritakan mah, hari dibeja-beja mah. Mun dina bab zikir mapan aya zikir jahri, aya zikir hopi, aya zikir siri. Zikir jahri ku lisan, zikir hopi ku hate. Ta zikir jahri jeung zikir hopi mah aya keneh huruf jeung sora. Sedangkan ari dikir siri mah bila sautin wala harfin, nyaeta dikir anu tanpa sora tanpa aksara. Jadi mun dibongkar huna leungit sora leungit aksara. Kamana jigna? Nyaeta surup kana rasa. Karena rasa kemanusiaan. Ari rasa kemanusiaan teh hakikat tina naon? Muhammad. Ari Muhammad teh kumaha? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Dimana geus ngancik kana rasa kadipuna bakal ngajalar kana jawareh. Ari jawareh teh nyaeta anggota badan. Haltina bakal ngajalar kana tekad, kana ucap jeung kana lampah anu bakal jadi ciri ti jama-jama anu ma'rifatul asma. Di antara cirina nyaeta ngilu ngarasakeun kana kasusahna umat Islam sehingga timbul kepedulian tingkat tinggi pikeun nulung kanu butuh, pikeun nalang kanu susah. Jeung gede hampurana, jeung gede kaduduhna, khususna kepada kaum mukmin, umumna kepada manusia. Ta eta cirina.